Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa sabekreber dongeng Sunda Mang Cecep Gorobacep anu satia satuhu manco di payunan HP sewang-sewangan di mana bae ayana. Alhamdulillah dina dangat ayana urang neraskeun hanca dongeng antara paeh jeung hirup bagian katilu. Ieu iasana Bapak A. Tholib. Sateuacan dipedahar ieu dongengna sakumaha biasa ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan ka sadayana pamirsa anu satia satuhu manco ngalai ngomen oge ngabagikeun ieu dongeng-dongeng Mang Cecep Gorobacep ka pamirsa anu sanesna. Mudah-mudahan eta kasayan teh dibalas ku Gusti Anu Maha Suci. Amin ya Allah ya robbal alamin. Sumangga supados teu nyangkolong ting kana waktos wilujeng ngadangu ke panon mureleng kaluhur ambekan nyedak ngahegak para sidi geus tepi kana titis tulisna. Kadengena lalaunan para sidi ngucap Allahu Akbar la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Para sidi mulih kajati mulang ka asal dipundut ku anu kagungan. Ibu rohanah ngarangkul kana mayit para sidi bering nyogruk cerik sedih lain di kieuna. Teu nyana teuing bet dipundut teh ku anu ngayuga dina kaayaan anu sakieu weritna sakieu daruratna. Ibu rohanah jeung Neng Tati anu keur cerik bakat ningku sedih kuno boga imah diupahan di lelemu supaya ulah salah tanpa jeung cerikan mayit. Hawatos kanu mulih pokna teh anggur urang sadia keur ngurusna. Nu boga imah ngabejaan kata tangga jeung pangurus eta kampung yen boga kapapatenan sakurnu di barejaan juljol daratang. Isukna para sidi geus dirasanan terus dikubur di kuburan anu biasa dipake ngubur ku urang dinya. Henteu lila dicicaleng kana ibu anah jeung Tati teh da diajak mundur ka Garut ku tentara nu kumanehna sok dibantuan masak. Sanajan pakaian henteu alus make baju jeung samping belel tapi ari kagelisanana Neng Tati teh henteu layu keur mah jelemana sabar hatena ikhlas tumang prakana kersaning pangeran beungeutna teh cekas bengras pisan ninggang kana babasan anak dua keur lumenjang. Loba tentara anu ngagoda kana dirina hayang hirup babarengan sugan perang hasil maksud di mana kasalametan ku Tati sok dijawab pondok bae salakina oge keur berjuang jadi tentara. Ayeuna antara paeh jeung hirup manehna moal arek ngahianat kana perjuangan salakina. Atuh loba nu eraeun dijawab kitu teh bubuhan dina masa perjuangan barudak oge ngartieun anggur nyaraaheun saterusna mah malah komo nu jadi komandan kompina kacida pisan nyaahna ka ibu rohanah jeung ka Tati teh. Hijrah, hijrah. Perintah tentara kudu mundur deui bae. Diparentah kudu hijrah ka Jogja ninggalkeun Jawa Barat. Atuh cul deui bae Neng Tati jeung ibu rohanah ditinggalkeun di Garut tuluy harita keneh pindah ka Limbangan ngadeukeutan ka Bandung. Belanda ngeusian pos-pos di saban tempat di mana-mana geus loba tentara Belanda jeung kenilna dibantu ku agen nikahna. Tapi sanajan kitu di saban tempat tetap saban penting diserang ku kaum gerilya Belanda pusingeun unggal poe ngayakeun pembersihan ngasruk ka gunung ka kampung neangan para pamuda. Kumaranehna henteu kapangih saban penting Belanda henteu bisa harees sieun kabongohan. Tapi ngan ukur pepoean lowongna teh geus jol deui diganggu terus-terusan sadiaan bakal loba nu beunang direbut ku kaum gerilyawan. Ibu anah jeung Tati di Limbanganana teh di sisi jalan jajahan wawarungan dagang dahareun. Henteu wudu payu dagangna teh modalna beunang pamere ti tentara anu ka Jogja teh.
Ibu Rohanah jeung Tati acan niateun ka Bandung, sanajan nu ngarungsi geus loba nu balik ka Bandung oge panasaran hayang panggih heula jeung Suherman, hayang menang beja sugan perang panggih jeung nu wawuh nu kungsi panggih jeung manehna. Dina hiji poe Ibu Rohanah jeung Tati keur ngaladangan di warungna ari anakna Hermani anu aya di pipir keur anteng ulin bari ngangais orok-orokan tina kai. Di warung pinuh kuno dalahar pangpang nama tukang minyak kalapa jeung tukang samak nu jual ti Tasik. Di antara nu keur dahar jeung ngopi teh aya hiji jelema dedeganana jangkung badana ngaresi seseg pisan najan henteu kasebut jangkung gede oge gawena ret deui ngareretan ka Tati jeung ka Ibu Rohanah sakapeung mah murulang bae jiga nu hayang sidik. Eta jelema teh tukang samak lipet tina mendong beungeutna pinuh ku godeg jeung kumis henteu dikurud. Didudukui pandan dilalepkeun makena jiga sieun kanyahoan rupana beungeut ku batur. Sanggeus nu barang beuli rada orot manehna nyengetkeun rokok daun kawungna kana hawuk. Tapi ari geus dihawuk manehna teh bet ngadeukeutan ka Ibu Anah bari ngaharewos. Ibu teh sanes jenengan Ibu Rohanah teh ya abdi anda mawa surat ti Herman. Ibu Anah kaget netep ka eta jelema teh ari kana sorana mah manehna teh asa-asa geus ngadenge ngan rupana henteu wawuh. Nu nyengetkeun udud balik deui kana bangko urutna tadi diuk bari nyicikeun cai panas kana cangkir, kop bae kana goreng sampo, terus bae manehna ngopi deui. Sanggeus nampa surat tinu ngaku ngaran anda Ibu Rohanah terus ka tukang api-api ka sumur. Di sumur surat dibuka. Memeh dibaca surat dialak ilik heula tulisanana jeung tanda tanganna. Ibu Rohanah henteu poho kana tulisan Herman jeung tanda tanganna. Geus kitu mah surat kakara dibaca. Digereyemkeun. Kieu eusina eta surat teh estu ringkas pisan. Kalayan hormat abdi nyanggakeun pangabaktos ka Ibu. Berkah pidoa Ibu, abdi salamet henteu kirang naon-naon. Salajengna mugi kersa ngahapunten kana kalepatan abdi. Rehna parantos lami abdi ngantunkeun nu janten sepuh sareng ngariridwan kupun bojo sareng pun anak. Engke wengi manawi henteu aya wagelan abdi bade nepangan. Mugi Ibu kersa ngarahasiakeun mung tuti priyogi diwartosan supados ulah kageteun. Salam baktos ti abdi Suherman. Surat ku Ibu Rohanah ditilepkeun dihapuskeun kana saku kutangna. Ibu Rohanah sanggeus maca surat balik deui ka jero warung nungguan deui daganganana. Anda anu nyamar sanggeus ngopi mah terus bae mayar urut ngopina sarta leos bae indit bari manggul samak. Ibu Rohanah surti sanajan hatena henteu tegaeun narima duit ti anda ngan bisi batur ngarasa curiga. Pangpang nama bisi aya mata-mata eta duit ti anda ku Ibu Rohanah ditampanan bae henteu jiga-jiga aya hubungan naon-naon. Poe harita mah karasana ku Ibu Rohanah jeung Neng Tati menili lapisan arek nepi ka buri teh mata kesel nungguan warungna nepi ka tutup teh. Padahal harita kakara pukul 4 warungna geus nutup da kitu biasana ongkoh dina waktu harita mah. Di mana geus wanci asar di jalan geus sepi di lembur geus ngarampih nu lalar liwat geus raat ngan patroli tentara walana nu ngulampreng teh kitu oge marake mobil carang lempang maranehna henteu pati waranion. Meh saban peuting pos-pos Belanda diganggu ku kaum gerilyawan di beurangna manehna ngayakeun pembersihan sakur nu dicuriga ku manehna sok digiring ka markas. Ditanya itu rejeng ieu sakapeung mah bari sok nyiksa sagala rupa. Harita teh usum hujan kakara oge bada magrib geus poek geus sepi jempling pisan eueuh nu kadenge. Sora nu ngobrol di unggal imah oge henteu aya. Nu kadenge teh ngan sora jangkrik jeung gaang kasawur ku sora hujan rincik-rincik cikaracakna ninggang kana dangdaunan. Estu matak nambahan keung peutingan eta teh. Beki peuting, beki tiseun, beki poek bae kaayaan di jalan. Bulan geus arek maremkeun, meh henteu katembong curug-curug acan. Hawa sakitu tirisna geus moal aya nu ngulampreng pantes nama. Gurilap king kilaban kilat ngeburi nyai nyaangan jalan jajahan nubras ka warungna Ibu Rohanah. Di sisi pagar aya jelema jigana keur dongko ngebeleg-beg hideung henteu pati sidik.
sada sora manuk beker jeung sora manuk hahayaman patembalan. Dua oh gitunya pamirsa, sora beker jeung hayaman non jeung hahayaman teh genah kitu ada ieu diseratna kieu nya ker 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 tot tot tot. Duaan geuning jelema teh ting arongko ngadeukeutan imah tukangan warungna Ibu Rohana jigana sora manuk beker jeung hahayaman teh dua jelema anu tadi niup hatong jeung abi niru-niru sora manuk. Oh paingan atuh nya kitu da niru-niru cenah ieu mah. Tuh geuning awina disalakuan lempang mapai-mapai panyaweran ngadeukeutan sisi bilik. Trok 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 sora jandela diketrok. Bari ngageroan nu di jero imah lalawenan. Ibu buka panto tukang, ya abdi dongkap. Tadi mah mani jempe pisan di jero imah teh henteu kadenge sora nu batuk-batuk acan. Geuning bet nyaring keneh dan teu lila sora panto dapur ngaguprak bus anu ti luar teh apus ka jero imah. Kacaangan ku lampu cempor nu kakeleperan katiup angin tina sela-sela bilik anu maralongo kadenge nu di jero imah teh ngomongna haharewosan. Herman, kumaha atuh ibu teh? Mama apan geus eueuh. Ayeuna mah maneh kuduna anu melaan Tati jeung Herman anak anjeun beunang ngaranan mama. Ulah pajawuh cenah jeung ngaran bapana. Sing percanten ibu moalami deui urang tiasa riung mungpulung. Mama pupus eta mah parantos dugi kana pastina, dugi kana waktosna kersa anu maha kawasa. Perkawis budak Suwandi henteu kapendak deui. Ieu mah urang pasrah sumerah bae ka Gusti Nu Maha Suci. Ka anu kagunganana urang mah mung sakadar janten lantaran ayana. Ari anu hak mah nya mantena anu kagungan pati sareng huripna upamina aya keneh mugi aya dina pangraksana sareng ditepangkeun deui sareng urang sadayana upami bae maot atuh sing aya dina rahmatna. Ari sareng ibu di Majalaya kantos pendak sakali di Cimuncang harita teh bade arangkat ngebujeng ka Sumedang. Pageto ibu sareng Tati mah sae mulih bae ka Bandung. Margi di Bandung parantos di jalmi ayeuna mah parantos rame deui sapertos kapungkur. Piduana bae abdi mah ti ibu mugi abdi salamet sareng hasil maksad urang sadayana. Suherman nyium panangan ibuna Tati diusapan bari dibabarah supaya sabar bari tawakal ka Gusti Nu Maha Suci. Manehna permisi ti indungna jeung pamajikanana budak dicium tarangna nu harita keur sare meuni ngagebra jiga nu nganyahwankeun kana rahasia kolotna nu keur rencepan. Jutsu Herman jeung anda tarurun ti imah panganjerekan Ibu Rohana lempangna jiga tadi dodongkoan bari kuluwad kuliwad. Tengah peting jemplang-jempling hujan masih keneh miripis ngeprul nambahan tirisna hawa di pagunungan poekna geus rada remeng-remeng kacaangan ku bulan nurek dijil ka isuknakeun. Ti belah kulon kari sabelah ngarupakeun arit. Jelema keur nangtung di tengah jalan tanjakan nu ka daerah Malangbong keur ngacungkeun leungeunna jiga mere tanda-tanda ka baturna ngarupakeun kode rahasia nungan kaharti ku baturna wungkul. Tuh geningnya bae loba baturna ting berebet lalumpat ting kurubut mencar ka ditu ka dieu ngarti pisan jigana kana isyarat-isyarat leungeunna nu nangtung teh. Les bae saterusna mah eueuh saurang-urang acan nu katembong nu nangtung teh oge geus ngiles henteu kanyahoan ka mana lewasna. Gerung gerung suara mobil ti kajauhan. Truk pinuh ku tentara Walanda campur jeung bangsa urang malah lolobana Walanda mah ngan ukur duaan tiluan bae aya dina luhur truk teh. Ti tukangeunana dituturkeun ku jeep ieu mah eusina Walanda wungkul lengkap senjatana dipasang ngencang atuhu di luhureun tempat supirna ngadangong bedil mesin. Mobil geus meh tepi kana puncak tanjakan sora gasna ngagerung ngengengan bakatku berat trek meakeun tanjakan. Gurilap kilat meh bareng jeung burih nyaina bom nu dipasang gerilyawan dina tanjakan kuno meh katincak ku truk jeung jeep nu ngagerung sora gasna keur nyorang tanjakan. Geleger
Geleger suara bom bitu meni under bakat ku tarik mobil direm disakalikeun tumpakna kabeh ti jongklok eueuh anu nangtung ajag. Berebet deredet berebet deredet dor sola bedil otomatis dikenca katuhu truk mundur rasana di jalan rata bakatku panik. Truk ngagolosor mundurna tarik pisan puguh dina pupudunan katukangna nyampak jeep. Bro bae atuh truk teh nabrak jeep tembakan beuki moropot ti kenca katuhu henteu aya eureuna. Supirna jeung tentara nu aya dina truk eueuh dayana sanajan lengkap ku senjata. Jalan leueur tas katinggang hujan truk jeung jeep ngagolosor mengpar kana jungkrang di sisi jalan. Kabeh bahe patumpuk jeep namah risak pisan katindihan ku truk eusina meh kabeh raripuh. Hiji oge eueuh nu malagri aya nu geus paeh ku pelor aya nu kapaehan bae awakna pinuh ku luka-luka. Di sisi gawir rajleng muru jeep jeung truk senjatana kabeh dirampas geus kitu mah jeleumana nu tadi juljol teh henteu kanyahoan los-los ninggalkeun eta tempat. Subuh keneh balad bantuan tentara walana datang ti unggal sektor di sakuriling eta tempat diayakeun pembersihan. Nu ngaliwat ka deukeut eta tempat kabeh ditahan bari digaradah tukang dagang geus ngaliwud di hareupeun pos penjagaan kabeh dicurigakeun. Saban imah diunggahan digaradah parabot imah diubrak-abrik nu bogana diparentah kaluar bari disentak ditongtak. Loba awewe nu sawan bakat kuruwas jeung sieun. Nya kitu deui kalebah warungna Ibu Rohana pantona digodrag-godrag bari gogorowokan. Buka pintu. Buka. Teu aya pisan kasopanan. Ibu Rohana nu keur salat subuh kasima bari ngadeg-deg boro-boro bisa muka panto neng tati nu masih keneh ngaringkukan anakna Hermani ruwaseun pisan. Bari buuk ngariringkik samping ngaleleke mangku anakna keur ceurik nyamperkeun panto. Brai panto dibuka cunjeleng abuh sababaraha urang tentara kenil dipimpin ku saurang sersan bangsa Walanda. Dipopolotot bari sesentak. Mana TNI? Di mana? Ayo, jangan disembunyikan. Atuh neng tati teh keur mah tadina oge geus rowas ayeuna disentak-sentak bororaah bisa ngajawab. Puguh mah anggur ngadeg-deg bae. Bu Rohana norojol kaluar sadatang-datang nyarita Arab-ab eureup maksudna rek nyebut merdeka tapi teu tulus lantaran nu hareupeunana nangtung teh bangsa Walanda. Nah ari pok teh jadi mertabe tuan, mertabe saja tidak mertabe saya tidak tidur bangun pagi selamat pagi tuan. Tapi Walanda nu tipe polotot teh jadi olohok ngadenge omongan Ibu Rohana kitu teh. Anak buah nama Walanda hideung soldadu belian beki komo ieu aing hayang kaanggo sagala ditajong sagala diubrak-abrik. Sersan Mayor Walanda merintah ke anak buahna supaya keluar. Ayo keluar. Semua rumah yang dekat sekitar sini periksa cepat. Ayo cepat. Bring anak buahna kalaluar meriksa imah sejen nu deket kadinya. Tapi ari manehna sorangan mah ngajanteng bae henteu kaluar anggur olohok mata simeteun netep kaneng tati nu keur aneprok dina taneuh henteu bisa nangtung. Sabab waktu tadi rusuh hudangna poho sampingna henteu disampingkeun geus pabelit dipake simbut budak. Atuh brai bae lesot tina belitanana nu matak neng tati aneprok bae henteu bisa nangtung teh. Si Jensen ngaran sersan Mayor Kenil nempok kaayaan kitu teh timbul hawa nafsuna, timbul birahina. Keur mah neng tati teh atuh da geulis dinten-teu oge pakulitan nu sakitu bersih bodasna sok komo anggota nu kabunian pingpingna ngabuliklak nah gelempong bodas lirah humut. Si Jensen ngeleper hatena ngageter nafsu birahina meh poho ke dina kaayaan perang. Di luar anak buahna ting kadapruk gorowok aya nu ngagorowok sersan wakil Jensen ieu mah bangsa Indonesia jigana dina irungna henteu mancung tapi kasep aya sari-sari bangsa Indo. Nyiapkeun anak buahna rek arindit tidinya. Jensen ngorejat eureun mencerongna neng tati terus manehna indit kaluar.
Neng Tati aya kasempatan buru-buru nangtung beri menerken sampingna ari Ibu Rohana mah ngadeg-deg keneh bae jiga anu muriang kesangna ngoprot tina tarang-tarang kawas nu diaspirin bae bakat kurowas tadi digarubung-gobong ku soldadu kenil. Si Jensen teh waktu harita mah mindang pisan datang ka warung Ibu Rohana tapi lain ngagerbag atawa ngagaradah. Ieu mah ngahaja sok bari mawa dahareun aya roti aya kornet sakapeung masuk bari mawa bahan pakaian ieu walanda teh hatena kapincut ku Neng Tati. Di markas kenil sersan Mayor Jensen katembong keur lelempangan bari ngagandong leungeun jiga nu ngalamun gawena seri sorangan sakapeung sok ngahariring nyanyi sakapeung sok hehewatan. Hatena geus kabandang ku Neng Tati kacida pisan panasareunana. Dina hatena pinuh kupang lamunan hayang laksana lamun daekeun mah Neng Tati ku manehna arek dipiara dibawa ka markas. Manehna arek waleh kaleknan pixter supaya diidinan. Tapi lamun teu beunang diajak ku leuleuy make cara lemah lembut manehna geus niat lah-lahan Neng Tati arek dipaksa ku kasar bae. Si Jensen ari ulina ka warung Ibu Rohana sok ngajak baturna nyaeta Sersan Radimin ngaranna wakil manehna. Harita oge waktu si Jensen keur lelempangan teh Sersan Radimin oge keur pareng aya manehna keur diuk dina luhur batu bari nanggeui gado ngalamun jiga nu jauh paninengan. Hatena pinuh ku rupa-rupa pikiraneun pang-pang namah manehna ingeteun ka indung bapana ingeteun ka dulurna. Malah tibaranggok jeung Neng Tati pikiranana jadi henteu tentrem ingeteun ka adina nu ku manehna ditinggalkeun keur parawan leutik keur sakola di sakola kepandaian putri rupana mah teu beda jeung Neng Tati dina gadona aya karang ngaranna Hartati meh sarua. Ngan manehna acananya ka Neng Tati asalna ti mana jeung saha kolotna asa-asa arek pok jeung kagok ku Mayor Jensen. Manehna ngomong sorangan-sorana ngagerendeng meh teu kadenge ku batur ngan kadenge ku sorangan. Lamun bener eta adi aing geuning geus boga anak saha salakina jeung ari ibu jeung mama araya di mana. Lamun seug manehna nyahoeun jeung kolot dulurnya nahoeun deui meureun aing teh dicap pengkhianat jadi anjingna walana padahal aing teh ngan ukur kapaksa. Mayor Jensen ka aing geus terang-terangan ngan hayangeun ka eta awewe mun teu daekeun bae dami kajeun arek dipaksa. Tapi hate teu mikeun sanajan eta awewe acan yakin Hartati ku aing arek dibelaan lamun manehna embung kana pangajakna Mayor Jensen nepi ka dipaksana kajeun kumaha bae jadina tetep aing kudu ngabela ka manehna. Kitu ngalamuna Sersan Radimin dina jero hatena. Radimin, come here. Jensen ngagorowok ka Radimin. Radimin nyamperkeun bari mere hormat secara militer ku basa manehna. Jensen terus nyarita ka Radimin ngajak jalan-jalan mengpeung keur pre henteu boga tugas bari marentah ka bawahanana ngawakilan manehna satungtung eueuh. Harita teh geus pukul 4 sore si Jensen geus gilig pikirna arek ngalaksanakeun cita-citana kamarina geus waleh ka Ibu Rohana menta Tati tapi ku jenisna jeung ku Ibu Rohana ditolak alesanana manehna boga salaki. Di diri si Jensen timbul pikiran jahat ngahihina ka awewe bangsa Indonesia pikiranana inget ka zaman ngajajah. Zaman manehna digawe jadi wakil employe di kontrakan manehna mineng maksa ku tipu daya ka awewe tukang metik enteh. Ku jalan paksa pirusa manehna ngalajur hawa nafsuna datangna ka warung Ibu Rohana. Kabeneran harita teh geus eueuh anu balanya. Harita hujan kakararaat ngan ukur miripis. Ibu Rohana keur nutup warungna ari Neng Tati geus beres dicai ngais budak meunang ngaluis ngalantung di buruan warung. Ti kajauhan keneh oge si Jensen teh geus kumerot bae nenjo nu geulis ngaluis ari Neng Tati namah barang ngareret si Jensen datang duaan oge purat perot terus ka tukang nulakan maneh. Tetapa sini deui si Jensen abos ka jero warung bari terus dipapolotot bari nulak cangkeng.
Ti, mana itu perempuan? Sekarang harus turut sama saya. Dia mata-mata pemberontak, lakinya TNI. Hayo keluar. Kalau tidak turut, saya nanti tembak. Ibu Rohana sanajan geus mindeng oge kadatangan ku si Jensen teu burung ruas ari disentak-sentak bari ditunjuk-tunjuk mah. Pok bae ngajawab bari ngadareg-deg. Bukan tuan, lakinya bukan TNI. Rakyat biasa, tukang jualan. Apa? Si Jensen morongos. Kowe mau menipu? Bangsat, binatang. Hayo suruh keluar. Berani bohong sama kowe? Bu Rohana ngajublog baik kawas arca panona melotot. Si Jensen ngajengkat nyamperkeun bari ngajejak pantau kamar. Bray, pantau kamar muka. Neng Tati di jero kamar keur nangtung bari ngais budak bari ngadedengekeun meh bae kabanting ku pantau nu amburadul rojad mecat tina engselna. Leungeun Neng Tati ditongtak ku si Jensen digusur keluar budakna lesot tina aisan ngadengek cerik ngajerit bakat kurewas. Ayo jalan, jangan lihat ke belakang, nanti saya tembak. Ladimin, ayo kawal ini perempuan, jalan di muka. Ngomong nak itu si Jensen bari nyambut pistolna ditojokeun kana tonggongna Neng Tati jeung Radimin nu leumpangna ti heula. Si Jensen lempangna panderi bari mere komando unggal aya pengkolan manehna ngagorowok belok kiri atawa belok kanan ku Sersan Radimin digugu bae kahayangna kitu teh. Radimin jeung Tati lempangna nurutkeun parentah si Jensen lain ngajugjug ka markas tapi ieu mah berasna teh ka jalan torobosan ka sisi Cimanuk. Kasawung tempat eretan pamentasan nu geus lila tara dipake kawatna jeung rakitna geus diruksaku TNI. Tapi kasawung gerbay hujan gede harita teh rada poek malum sisi-sisina gunung teh aya keneh leuweung sanajan harita kakara pukul 5 sore oge. Eta sawung teh buni keneh ti ditu ti dieu saban pongpok masih aya keneh bilikan jeung aya babalean tina awi. Latimin, coba ya kawal di sana. Si Jensen nunjuk kana saung leutik urut nu dagang cendol. Biasa mah di dinya teh sok aya nu dagang paranti nunggu anu arek mareuntas. Kalau kau nanti ada TNI kasih kode tanda ya, saya akan periksa ini mata-mata. Radimin sanajan hoream manehna kapaksa turun kalebak ka sawung penuduhan si Jensen ka tempat paranti nunggu anu arek mareuntas di sisi pisan kana walungan Cimanuk. Nu caina keur umpal-umpalan manehna inditna bari huhujanan tur tak laleur. Si Jensen geus indit Radimin mah ngadeukeutan Neng Tati bari suraseri ngomongna rada leuleuy. Tati, saya teman senang sama Tati, apa mau? Nanti saya kasih uang, kasih pakaian, dan nanti dibawa ke markas. Tidak, saya tidak mau. Saya punya suami, Tuan, dan saya punya anak. Neng Tati ngajawab neger-neger maneh. Apa? Koe tidak mau? Anak ada ibu? Itu dia suruh pelihara. Saya atur untuk makannya. Iya, biar begitu. Saya tidak mau, Tuan. Tuan jangan memaksa. Karawak si Jensen nyekel leungeun Neng Tati hatena ratu sieun luar biasa awakna ngadeg-deg. Si Jensen napasna ngahegak napasna ngagugudug kawas ucing nyanding paisan. Bari ngarangkul punduk Neng Tati si Jensen tayohna mah arek ngarungrum anu geulis. Bakatku sieun jeung Neng Tati Neng Tati ngagorobug tanaga ngadak-ngadak jadi pedas. Neng Tati dongko leungeunna lesot tina leungeun si Jensen. Si Jensen nu sakitu gedena ditewak leungeunna bari dicentok satakerna. Si Jensen teu nyangka Neng Tati baris ngalawan manehna teu ati-ati ditongtak leungeun bari dicentok teh teu aya tanaga. Keur nahan ti solondot sirahna ngegebros kana bilik sameteuheungna. Gebros nobros bilik geus bobo. Awina jalujur bilikna potong waet punduk jeung beheung lebah ti koro. Atuh harita keneh raget
barared kana banget ting berebay getihna kaluar sirahna ileng-ilengan kaluareun sawung. Manehna bari kokosehan leungeunna ngabebekan heula bilik, dah dipaksa sirahna ditarik mah sirahna beuki ruksak, awi nu dina beheungna dipotongkeun heula. Henteu nyahoon dina luhureun pundukna aya awi nyulagrang urut nu dipotongkeun lebah beheungna atuh ari ditarik teh sirahna. Ari bres bae mindo awi nyocok deui kana punduk nu geus dewol urut tadi. Si Jensen nyengir nahan ka nyeri getihna ngucur tina pundukna, jaba awi taringaleun ranceb dina raheutna. Da puguh awi potong kapaksa tungtungna rebek. Si Jensen gigisi kana panonna ngusap getih jeung apu anu milu asup kana panon. Da tadi bilik ngegebros teh raceleng kapur kana jero panon campur kebul. Teu wudu ripuh tina mata cai matana kaluar beuki digisik beuki panas. Da puguh ge apu dipake ngapur jero panon. Badis bae budak leweh atawa jiga buta keur ceurik ngudag-ngudag Dewi Sinta. Waktosna kabujeng see pamiarsa. Sakitu anu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.